warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. Langkung dipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageuna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat al-mukarramun, para alimin ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, wabil khusus ka para zuriat junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu alhamdulillah dina saah ieu aya Habib Fahmi, aya Habib Abdurrahman, Habib Ali, jeung Habib Nulaina, wabil khusus Habib anu tadi Habib Umar di Pasuruan, Habib anu sederet jeung Habib Lutfi, Habib Ja'far. Ngan bedana Habib Lutfi mah keur ngalalakon di tengah negara, Habib Ja'far mah keur ngalalakonnya nama di kota. Habib ieu mah keur dititah ku Kangjeng Rasul ziarah-ziarah. Kitulah para habaib. Kula teu pernah mukakeun silsilah, pernah Habib Lutfi mukakeun, gak usah diceritakan. Pernah Habib Lutfi Betawi ndek nyaritakeun silsilah di dieu, jangan Bib ngelonong Habib ieu. Gak bisa ditahan. Padahal 3 Habib saya larang, jangan. Ya, Habib ieu mah model. Makanya hati-hati setelah acara tidak usah selamat. Cukup melihat wajah para habaib dan tidak usah selamat cukup. Sebab naon? Sebab kadang-kadang mun dibejakeun ente izin salat. Kitu kula teu kudu ngabejakeun. Ke besi sesalaman sia tukang anu. Ieu kan lamun lain kiai mah deureuss. Lamun beul adik kula ke kiai, sia nya adi aing pan. Cukup. Seperti itulah beliau. Lain sembarangan keliling-keliling, tetapi diperintah ku Kangjeng. Seperti itulah para habaib. Anjeunna ke ziarah Cirebon, tiba-tiba aya suara harus datang ke Cilongok. Kai Haji Pendi bapak lain. Ke ziarah aya suara, pendek. Ieu aing batur sia kunti. Ya Allah, ya Rabb. Ieu mah lain. Setelah saya amati luar biasa. 3 Habib sekarang luar biasa. Setelah tidak ada Habib Umar Condet, yang saya sebetulnya pernah ada sesuatu dengan beliau. Tidak usah saya ceritakan. Iyalah Habib Lutfi. Temenang sambarangan. Suuzon saya nyawa. Habib Ja'far. Sarua termasuk Habib dia.
dek lain dek dicaritakeun naonna saat ieu urang bersyukur beliau ada di tengah-tengah kita. Namun ente yang kapangijingnyana ka Pasuruan ongkosna sabaraha duit. Aju can pugu ka pagi, aya ge Umar tukang toge di situ. Lain deui. Ayolah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang terhibur ku para habaib. Alhamdulillahirabbil alamin. Hati urang terbuka dengan mau izoh para zuriat. Ulama sebenarnya mah jelema biasa. Disebut zuriat ge kumanehna. Urang sebenarnya biasa bae sarua jeung ente. Bedana saeutik lah. Aya kitab silsilah di Habib Jakarta. Pernah dibawa ini silsilah ente aya kitabna. Enggak usah Habib. Ya udah buat Habib aja. Ente inget anu Habib sesempar teh kitu tah. Nu susah jeung nu sugih makan beda cenah ya. Lempang lain nu susah mot. Nah, ieu ge naon ngaranna aqua sok di semparan eta susah jeung ngokos gitu. Bisa tah Habib. Nah iyalah malam ieu malam haul ibunda tercinta Hajah Nihayah Inta Kiai Haji Muhammad Agrod. Kiai Agrad pesantren di Benda Krep bareng jeung Habib Lutfi. Akrab Habib Lutfi jeung Bapak Kolot Kula. Cuman Bapak Kolot Kula mah usiana geus rada lanjut, geus boga pamajikan. Habib Lutfi harita umurna sekitar 15 tahun. Sering leungit Habib Lutfi mah. Di Benda teh sering leungit, sapoe dua poe. Kiaina ngagrokeun Bapak Kolot Kula Agrad. Teh agan Habib Lutfi cenah eueuh dua poe. Ta bagian neanganna Bapak Kolot Kula. Teh agan nyana mah keur di makam. Saat eta makam teh eueuh nu berani saurang ge sebab konon ceritana lamun ziarah ka dinya kaki muslim eta teh aya mau. Kuari ge lamun haji pendi ziarah ka ditu geus tinggal sebuah nama. Mau geus kieu bae nyahoeun nya lagi. Nyahoeun ieu. Sia ka mana ha? Asana can datang ka makan. Geus dileg-leg teh heula. Dailah Habib Lutfi akrab jeung Bapak Kolot Kula. Kunaon kuari jadi akrab deui di papada inceun, masyaallah. Ya, tiba-tiba sering ka dieu, sing ngobrol, ziarah dan lain sebagainya. Kuari aya Habib ieu. Ente moal kuat ngobrol jeung Habib ieu. Moal kuat ente lamun kukula di bejaan ngobrol jeung ieu, balik ente 2 menit balik. Ya emang sembarangan. Guys, ieu mah urang mah bahagia malam ieu bisa kumpul jeung pada zuriat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan urang eueuh deui ngandelkeun amal urang, ngandelkeun kabisa urang. Di mana iwa tinggal ngandalkeun rahmat Allah sakumaha tadi dicaritakeun ku Habib Umar di akhirat dengan rahmat di bawah bendera Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eueuh nu dicaritakeun hanya boga dongeng saeutik. Baheula aya seorang waliullah Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham urut raja, urut tengah-tengah jadi raja, nya nama Haju Eureun Suluk, meninggalkan kerajaan Suluk, terus ka leuweung ka gunung, zikir ka Allah, jadilah waliullah. Mudah-mudahan raja-raja urang kos kitu. Amin kosong sih ya. Aing nyaho aing ge. Nah, aya Ibrahim bin Adham seorang waliullah mimpi. Dalam mimpina kapanggih jeung wali-wali Allah. Salah sahiji wali Allah guru. Ceuk salah sahiji wali Ibrahim.
anjeun teh bakal nikah jeung seorang wanita anu ngaran Maimunah, seorang waliyatullah nu aya di negara Himso. Masya Allah, hudangnya nak. Wah, begitu hudang Cek Ibrahim, dah geus diberesen ya, aing kawin ya jeung waliyatullah. Mantep. Diteangan ku Ibrahim bin Adham seorang waliyatullah nu bernama Maimunah. Wali-wali Allah teh lain lalaki bae awewe. Rubiatul Adawiyah, Rihana, Maimunah, Balkhah, Asiyah. Kemudian urang ningali di kitab-kitab wali-wali Allah, Masya Allah, awewe ge horeng loba nu diangkat jadi waliyatullah. Mudah-mudahan pemajikan NTG. Mudah-mudahan pemajikan NTG. Naon? Sok mimilu bae teh budak. Teu diajak-ajak. Nah. Ayeuna Ibrahim bin Adham terus neangan lain sampai 2 poe. Setelah sampai ke Himso nanya, apakah di dia aya ngaran Maimunah? Di mana? Deuk naon sih cenah nanyakeun Maimunah, wanita gila. Dia adalah wanita edan. Di mana coba kajian edan ge? Tuh di Jabalah. Kampung aya satu kampung Jabalah, Baghdad. Datanglah ke Jabalah. Nanya, aya waliyatullah, aya Maimunah. Deuk naon nanyakeun Maimunah cekeun. Henteu, ieu mah mana bae? Maimunah batu lantaran nama edan, gila, majnunah. Kami diusir titah ngangon embe bae. Di buruhan unggal poe teh keuna ngangon embe bae lantaran lamun aya di lembur riweuh. Mun keur salat jelema digoda. Lamun eukeur digawe digoda. Geus pokona mah nyana ngagodaan jelema bae. Nu mantak warinya nama titah ngangon embe bae di buruhan teu meunang balik. Kajian Cek Ibrahim bin Adham di mana coba? Tuh handapan gunung. Langsung Ibrahim bin Adham kadinya Maimunah keur salat. Allah. Likum Allah. Likum Allah. Cek Ibrahim iraha nya. Pan urang ayo lamun neangan awewe di imah urang, neangan awewe di kota, neangan awewe di lembur kuari moal aya urang manggihan awewe keur salat moal paling ge keur kieu bae. Edan kene tage. Edan beneran. Atuh kuat beujeuh da awewe nage edan geus salake nage edan. Atuh edan kabeh. Ibrahim bin Adham tetap gadaguan setelah lila karat nyana ngaharep encan ta'aruf tapi geus balik. Ibrahim, ya Allah, nyahun ka aing. Mana ngimpi di impianana eta titah kawin jeung kaula kan? Lain di dunia di sorga engke. Init maneh. Ya Allah. Cek Ibrahim bilang kakarak mandi aing awewe kos kieu. Ternyata wanita hitam keturunan Ethiopia. Tua tapi ketajaman akalna, Masya Allah, ketajaman otakna, ketajaman pikiranana melebihi segala-galana. Encan ta'aruf geus apaleun. Enggeus cek Maimunah geura indit ke di sorga urang bakal babarengan. Cek Ibrahim kula mandek nanyakeun kieu bae. Anjeun ieu di dieu dititah ngangon haju di buruhan. Kemudian itu embe na kok diantep. Di dinya kula nu aneh aya embe, aya serigala, aya macan. Ku eta henteu daek gadahar embe. Kula mandek tanyakeun teh eta bae heran.
Ibrahim, mana mah jadi sampah dunia ternyata. Ku baatur diwalikeun ge. Waduh. Cak Ibrahim aing ku baatur geus diwalikeun. Tapi ku Allah ieu aing can naon? Embe nu Allah. Serigala nu Allah, macan nu Allah, kula nu Allah. Atuh mantak naon bebeja kanu boganna ya Allah ya Rabbi, kula teh diburuhan amankeun teh embe, amankeun teh mau, amankeun teh serigala, kena layut mantak naon, kula mah salat bae di dieu. Tawakkaltu 'ala Allah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bah, cek Ibrahim. Kakarak mang ya aing mah kos kieu. Cek yang aing mantep ya kawin di surga jeung nyana ieu. Ya Allah ya Rabb. Langsung Ibrahim bebeja kula mendek ngaguru bae kameng teu bisa Ibrahim maneh mah ku batur diwalikeun teh cek kula mencana naon sebab naon masih keneh resep dahar kos urang we kieu kan ieu ada gondahar sebenarnya masih keneh resep minum masih keneh resep kana dunia dah lalu masih keneh resep kos kitu becan jadi jelema ka jenting sasaha Allah karim. Tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Taqarrub ka Gusti Allah, tabarruk ka Gusti Allah. Peuting teh jadikeun kumaneh lebaran. Ketika orang peuting teh indah berdua, indah duaan jeung Gusti Allah. Didekeutan jeung Gusti Allah tanpa aya hahalang nu sejen. Pohokeun sagala rupa. Nah, di mana jelema geus boga tawakal ka Gusti Allah, Allah bakal bareng jeung urang. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum teh karasa lain dibaca dina lisan. Islamun geus karasa wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah nanya, hayang kumaha anjeun Maimunah? Amankeun embebe sebab boleh diburuhan. Sakitu bae embe ngahiji jeung mau jeung serigala henteu ribut lain mantak waliullah lamun encan bisa ngahiji jeung hewan encan hebat lamun geus bisa ngobrol jeung embe geus bisa ngobrol jeung sapi eta wali mantak kaji pen lima mawa embe batur bae lain ngobrol maling teh mah ayeuna yes waliullah teh ngobrol mantak jeung reungit ngobrol, jeung cak-cak ngobrol, jeung toke ngobrol. Aing ngobrol jeung papabana manusia mah biasa. Tapi jeung hewan. Sakumaha junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung domba ngobrol, jeung onta ngobrol, jeung mau ngobrol. Ya Allah ya Rabb. Jeung batu, salam batu berarti ngobrol jeung Kangjeng. Jeung tatangkalan. Ngobrol Kangjeng Nabi. Masya Allah karim. Cek Kangjeng Nabi lamun kaula henteu bakal ngelehkeun Nabi Allah Sulaiman anu geus disumpah bahwa moal aya di dunia model Kangjeng Nabi Sulaiman niscaya kula bakal ngobrol jeung segala rupa makhluk Allah cuman karena menghargai Kangjeng Nabi Sulaiman kula henteu. Maka wali-wali Allah masih kene aya nu ngobrol jeung hewan salah sahijina ieu hampura karena nyanang mukakeun silsilah kula ge mukakeun nya gimana asal jauh bae jeung laut ngobrol dan selanjutnya maka kukula geus dibejaan setelah selesai karena terlalu banyak gak usah salaman cukup memandang ya cukup memandang saja sebab lamun salaman ya kabeh eureun-eureun jam 8 isuk. Nah, inilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Siti Maimunah seorang wanita anu luar biasa tawakalna. Ibrahim bin Adham akhirna hayang ngaguru supaya boga tawakal teh kumaha. Lepaskeun Ibrahim tina berbagai potongan-potongan. Potongan naon jadi Ibrahim? Potongan dahar, potongan baju, potongan bima, potongan berbagai potongan-potongan. Tinggalkan, cukup jangan tutupan aurat baik. Karena pasrahkeun ka Gusti Allah. Bisa
dengan Allah eta bahasa wali. Kerenna seperti eta. Habib Umar teu boga naon. Ente kapanggih di mana bae pasti seperti. Ente kapanggih di Cirebon pasti seperti. Ente kapanggih di Banten pasti seperti. Ente kapanggih di Jawa Timur pasti seperti. Moal aya leuwihna seperti ieu. Wajib kapanggih ente di Mekah pasti seperti ieu. Ente mere samping ka manehanana dibeleum sampai nyata mah. Sebab nyahuan ti bupati ante. Nah, sekedar tahu saja malam ini kita dihadiri oleh salah satu zuriat Kangjeng yang luar biasa. Ya, saya betapa akrab dengan beliau, dengan Habib Lutfi, karena beliau pun akrab dengan saya. Keakrabannya tentu bisa dibuat-buat, ada sesuatu yang membuat akrab. Seperti orang cinta ke hiji awet itu bisa dibuat-buat. Wajan kuku bahagia, woi, walaupun hitam, engkau adalah tumpuanku. Syadehem. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya Ibrahim bin Adham boga ilmu di tukang ngangon embe sekaligus seorang wanita gila. Tetapi ternyata gilana adalah gila Allah. Manehana edan Allah. Jelema loba nu edan. Jelema kuari garedan. Kukula di deuleu wajah-wajahna wajah edan kabeh. Iya edan kabeh ya. Raja edan si eta. Tapi gila Allah yang sulit. Baik itu dari kalangan ulama maupun pengusaha ataupun petani atau pedagang, kita harus bisa melihat dari pandangan matanya orang yang gila Tuhan lain daripada yang lain. Maka cek Maimunah Ibrahim, di dunia kita berpisah, kelak di surga kita akan menjadi bersama-sama, saya akan menjadi istri. Sebelum engkau mimpi, saya sudah beritahu oleh Allah bahwa saya akan mendapatkan seorang laki-laki waliullah yang namanya Ibrahim bin Adham. Ternyata engkau udah nyamperin duluan. Hebat tuh waliatullah ke lalagaan sarua. Wali mah serius sampai dia. Gus Dur selama hirupna terus-terusan lalagaan bae. Henteu pernah serius. Urang lamun ngobrol jeung Habib Lutfi emang teu lalagaan bae, nu mantap kula sok seserian bae eta teh lalagaan. Ngobrol jeung ieu emang serius kita tadi. Teu serius. Udah serius wali Allah mah udah serius. Anu sok serius-serius mah eta mah bangsa wali kota. Sekedar intermezzo. Cek Maimunah Ibrahim dek nanya naon dia aja. Eta kecerdasan hati kula encan getaruk kogis nyaho bawa kual Ibrahim satu. Kedua, eta hewan-hewan kok bisa ditaklukkan gitu. Dengarkan baik-baik. Hati orang-orang ma'rifat bisa melihat sesuatu yang tak dapat dilihat oleh mata-mata orang biasa yang biasa melihat. Amal-amal orang biasa bisa dicatat oleh malaikat karena mereka ada di dalam syariat. Tetapi para kekasih Allah lisannya terbang tanpa dicatat oleh malaikat. Hanya Allah yang tahu. Kelihatannya cumplang-campling, kelihatannya tidur. Besi adik ulah harees bae, ulah dikukumahakeun. Eta mah lain wali keur merenung. Tuh ya. Lisan ahli Allah terbang langsung ke Allah tanpa dicatat oleh malaikat. Sulit malaikat untuk mencatat amal-amal wali-wali Allah. Karena lisan dan kolbunya selalu ingat kepada Allah. 1 detik, 1 menit lupa kepada Allah, menangisi atas kegoblahannya. Itulah para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, betapa susahnya, betapa sulitnya kajen eta mah bagian-bagian para wali-wali Allah. Urang mah cinta bae ka wali cukup sakumaha tadi cek Habib Ali, Habib Umar, Habib Abdurrahman.
untuk menata ilmu kewalian emang kumaha kitu kudu ninggalkeun pamajikan jeung anak. Urang mah pan kuari hayang jadi wali teh nambah pamajikan. Urang kudu ninggalkeun dunia pan urang mah kuari beli mobil deui. Pan urang mah hayang jadi wali teh kuari bari hayang jadi presiden, merangkap ya presiden, ya gubernur, ya wali. Mana aya? Tidak ada, say. Nah, jadi lain di kolbu dan lain di zohir. Zohir bisa baik beli mobil, zohir bisa baik kawin, zohir bisa baik buat perusahaan, tetapi batinnya tetap ke Allah. Sakubata di cek Habib Abdurrahman bukan disuruh miskin. Silakan Kanjeng Nabi pemajikanna 9, mantak lamun ente teu nyandung cemen. Dah, lain lalaki teh maneh Habib nih 3. Habib 4. Habib Umar 4 pemajikanana. Ya. Saya mau pakai contoh dah. Dasar siapa cemen. Sekedar intermezzo. Seperti adalah ilmu 1, 2, 3. Ibrahim bin Adam mengusap dada, Masya Allah karim. Ternyata luar biasa. Inilah yang dipersiapkan untuk menjadi istriku di surga. Selamat tinggal wahai Maimunah. Cek Maimunah, silahkan engkau pergi. Tidak akan lama lagi engkau akan meninggalkan dunia dan aku pun akan meninggalkan dunia. Sama-sama roh kita menghadap Allah dan tidak akan lama lagi kita akan masuk surga. Kita nama ngeunaheun ngomong gitunya. Surga teh kok saya dihareupeunana. Pan ente mah lamun ngomong misalnya ke Haji Pendi, Haji tereh paeh kula ge tereh paeh. Mudah-mudahan urang engke di surga. Di mana rumusna? Atuh rumusna eueuh. Mana jang pi surgaeuna mana? Tadi kan diceritakeun salat kudu bener si eta. Zakat kudu jelas. Ai si eta kadang ingat zakat. Ye, atuh pasti tahajud kudu bener. Ai si eta pernah tahajud tante. Mana rumus masuk surga? Eueuh. Itu baru salah satu wanita yang bernama Maimunah. Belum lagi guru Siti Rubayatul Adawiyah. Ya Allah ya Rabb. Itu jadi waliatullah Rubayatul Adawiyah tanpa guru. Guruna wanita deui. Wahara awewe anu dijadikeun wali-wali Allah Subhanahu wa taala di Indonesia. Ulah dikira loba waliatullah. Hati-hati besi ente di jalan kapanggih jeung awewe anu cumplang-campling. Iya ya sama ya. Bawa ku ente pandian datang ka imah seserian bae ka jeung ngomong. Siapa edan beneran. Sekedar hiburan, cerita tentang para solihin, cerita tentang para wali-wali Allah, terbuka hati orang, sajabat dijaritakeun kekasih Allah, perjalanan untuk mencapai tawakal Allah. Ternyata lain sembarangan. Seperti etalah seorang wali. Mun dicaritakeun tentang Tuan Syekh Abdul Qadir, tentang Imam gitu Syekh Athaillah, itu tadi Abdus Salam Al-Masyis kula geus pernah kan ka ditu jeung rombongan dibere hujan sebab manehana namakan mandi bae lamun deuk ka makamna teh lamun jelema deuk ka makamnya teh dibere hujan berarti jelemana keureuh. Itulah kamagola Syekhuna Habib Lutfi pasti hujan ketika seseorang akan mendatangi Syekh Masyis kemudian tidak hujan Syekh Masyisnya tidak menerima. Tetapi ketika dihujani, wah lain lalagaan. Hujan lebat luar biasa. Lain sekedar hujan teman. Eta mah geus hujannya badai. Telepon langsung ke Habib Lutfi. Lanjut cek Habib Lutfi. Ada dia di sana sedang menunggu. Ya Allah ya Rabb. Berangkat dengan hujan. Haji Pendi mah teu datang. Itu diterima nya nama ka ditu. Aya sarombongan anu henteu datang ka ditu si eta. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, teka rasa urang nyaritakeun para waliatullah, para wali-wali Allah. Insyaallah urang lanjut di lain kesempatan. Ieu mah hanya carita malam ieu
Kunaon haul ibunda tercinta sekaligus caritakeun wanita waliyatullah. Masih loba keneh nu bakal diceritakan wanita-wanita yang diangkat menjadi wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Sulit? Jelas. Susah? Pasti. Tetapi cukup wa adnan nasib at-taslimu li ahli wa tasdiqu li ahli. Pasrah ngabenerkeun urang bakal dihijikeun jeung para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang ngahiji jeung para kekasih Allah, jeung para wali Allah, jeung para solihin, jeung para syuhada, jeung para nabiyin wal mursalin, leuwih-leuwih jeung Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipersilakan untuk makan di setiap rumah telah disiapkan. Ya, terutama di sini dan di rumah saya. Dipersilahkan untuk masing-masing ke setiap rumah telah disediakan. Sakali deui amanat, tidak usah salaman, cukup memandang saja. Sebab naon? Sebab beliau capek, beliau sudah tua umurnya. Beliau itu sudah berapa Habib umur? Umur berapa? Ya. Lupa. Iya. Tuh, jangan mah ditanya lupa umur. Gak usah tahu ente. Umur saya lupa aja jalan. Kulagi nanya, Habib namanya siapa? Lupa saya. Waktu kenal pertama kali jeung kula, Habib marganya apa sih? Al-Hadad apa sih? Enggak ada marga saya. Ya udah Habib dah duduk aja dah. Itu jana pertama kali jeung kula ngobrol masih inget banget. Enggak usah pakai marga-marga. Habib enggak hilang Habibnya tanpa dikasih tahu marganya. Bener oke sih. Daripada Habib pakai marga kemudian enggak jadi kekasih Allah, buat apa? Jadi jual ceramah banyak nah. Enggak usah Habib, enggak usah enggak ada marganya dah. Ya udah Habib, ieu kakarak bener jelema ieu bae. Sampai ayeuna akrab terus, Masya Allah. Banyak mutiara-mutiara yang saya serap dari beliau ketika ngobrol-ngobrol. Sama dengan Habib Lutfi dan Habib-Habib yang lainnya. Tetapi ini sangat istimewa. Ya, kita doakan Gusti Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina wa ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim. اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها أكرم نزلها وواسع مدخلها دل دار خيرا من دارها زوجا خيرا من واغسلها يا الله بالماء والثلج والبرد ونقها يا الله من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس وافتح ابواب السماء لروحها وجاف الاضواء جميع ولكن هلمنا والجنه يوم القيامه اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلي وسلم على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق الى اقوم الطريق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.